Bismillahirrahmanirrahim. Bijalalin ni'am ar-rahimi al-mun'im bidaqaiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan abdi ngaos midarsatinatun aja kalawan dipanjenengan Allah ar-rahmani anu maparing nikmat umum Allah di dunia, ar-rahimi anu maparing nikmat khusus Allah di akhirat. Alhamdulillah ari sadaya puji anu opan lillahi akan Gusti Allah Rabbil alamin sareng mangiranan sadaya Allah wa bihi sareng ka Allah nasta'inu muhammad pitulung abdi sadaya Allah wa umuri dunya kana pirang-pirang perkara dunya wa bihi sareng perkara agama wa sallallahu moga maparing rahmat Allah wassalama sareng moga maparing kasalamatan Allah ala sayyidina kapanutan abdi sadaya Muhammadin kanya tegasna kanjeng Nabi Muhammad khatamin nabiyina kana panutup pirang-pirang pirang-pirang nabi wa alihi tegasna sarta keluargana kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi sarta para sahabat kanjeng Nabi Muhammad ajma'ina tegasna sakabehna wala haula sarta aya daya kangge ngajauhkeun maksiat ka Allah wala quwwata sarta aya kakuatan kangge ngalaksanakeun ibadah ka Allah illa billah Gusti Allah al-'aliyyil a'la al-'aliyyil agung. Qala al-mu'allif ala hadhihi kitab rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim wa bi barakatihim wa iyyakum amin ya Allah ya rabbal alamin. Pasun ari ieu eta hiji pasal arkanul islami ari pirang-pirang rukun Islam khamsatun eta aya 5 syahadatun kahiji mancalakeun syahadatun nyaeta nyaksian kaula Allah ilaha illa tegasna ta aya anu wajib diibadahan illallah Gusti Allah wa anna Muhammadan sareng sayyidina kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah eta utusan Allah wa iqamus sholati sareng ari anu kadua nyaeta ngalaksanakeun salat wa ita'uz zakati sareng ari anu katilu nyaeta ngaluarkeun zakat wa shaum Ramadan sareng anu kaopat nyaeta puasa di bulan Ramadan wa hajjul baiti sareng ari anu kalima nyaeta munggah haji ka Baitullah manis tampoa kajamaah kawasan ilaihi ka Baitullah sabila di jalanna bahwa dina ieu kitab saminakeun aja karangan Syekh Alim Fadil Salim bin Sumail Al-Budrami bahwa dina ieu pasal musannif bade ngajelaskeun rukun Islam. Rukun Islam eta aya 5. Timbul pertanyaan, naon ari
Allah. Timbul pertanyaan, kumaha lamun aya jalma anu nyembah kana tapekong atau matahari, maka eta mah teu aya di dituna. Aya di dituna. Karena setiap jalmi teh pasti beda-beda agamana. Jadi eta mah kumaha kepercayaanna masing-masing. Kadua nyaeta wa iqamus sholati sareng ngalaksanakeun salat. Naon ari ngaran salat teh? Salat nyaeta pangabdi anu dipigawe ku bangsa awal-awal jeung dilolonan ku niat. Salat di dieu kabagi tilu. Kahiji khosiun nyaeta khusyuk, kadua ghafilun nyaeta hilaf, katilu sahun nyaeta lalai dina ngalaksanakeun salat. Naon ari ngaran khosiun teh nyaeta khusyuk. Khusyuk kumaha? Saur abuya samuslimah khusyuk teh nyaeta ngabareng maca Fatihah sareng kalawan makna. Dihikayatkeun dina ibadahna Sayyidina Ali nyaeta waktu Sayyidina Ali peperangan dina sampeana Sayyidina Ali eta aya hiji anak panah. Sahabat tuluy aya sahabatna ngaros ka Kanjeng Rasul, "Ya Rasulullah, kumaha kaula carana nyebut eta hiji anak panah dina sampeana Sayyidina Ali?" Rasulullah ngawaleur, "Tungguan eta Sayyidina Ali nalikakeun salat. Pas Sayyidina Ali salat, tuluy cabut eta hiji anak panah. Pas Sayyidina Ali salat keur maca surat Fatihah, tuluy cabut eta hiji anak panah." Usahakanna dilaksanakeun naon anu dicareskeun ku Rasulullah tadi. Maka nalikakeun Sayyidina Ali salat, eta hiji anak panah ku sahabatna dicabut. Saking husuna eta Sayyidina Ali ngorejat, henteu ngorejat, bongni ngorejat kerenyet saeutikun teu. Tah eta anu dingaranan husuk. Artina nalikakeun urang ninggalkeun salat, maka anu bakal ditanyakeun eta pikeun kaislamanna, maka ditanyakeun eta bakal menang dosa anu gede. Sakumaha kateranganna? As-sholatu imaduddin, man aqamaha faqad iman, man aqamaha faqad iman, man aqamaha faqad iman, wa man tarakaha wa hadaman. Salat teh nyaeta tiangna agama. Barang siapa yang menegakkannya, maka ia telah menegakkan agamanya, dan barang siapa yang merobohkannya, maka ia telah merobohkan agamanya. Saur Imam Syafi'i oge saha jalma anu sok ninggalkeun salat, maka eta jalma fasik. Sebagaimana saur guru urang sadaya, alus atau gorengna eta jalma bisa ditingali dina salatna. Tah eta rukun Islam anu kadua. Anu katilu nyaeta wa ita'uz zakati, sareng ngaluarkeun zakat. Naon atuh ari ngaran zakat teh? Zakat nyaeta ngabersihkeun
aya zakat sunat, aya zakat wajib. Zakat sunat mah nyaeta seperti sedekah, hadiah, infak, hibah, wakaf. Namun zakat tadi mulai pertanyaan naon bedana sedekah sareng infak teh? Nyaeta sedekah mah mere dina jalanna Allah seperti orang kentet mere sebagian harta urang ke masjid kangge mesti teh ngabangun masjid. Nah eta mah pahalana ge karang urusan kanggo urang Allah kanggo bantu oge. Zakat dia pikeun jalma anu mampu. Urang ge tapi urang ge kudu tapi ari teu mampu mah teu kunaon. Seperti kan fakir miskin. Pun yang bisa akan matilu. Ayeuna kaopat nyaeta shaum Ramadan. Sareng puasa di bulan Ramadan. Puasa di dieu nyaeta pikeun jalma anu boga akal tur sehat. Kumaha cenah lamun aya jalma anu sehat tur boga akal tapi teu ngalaksanakeun saum, maka eta jalma kedah nyimatan 2 bulan. Misalkan urang teh keur nyiparatan dina sabulan, teh dina sapoe teh batal, maka eta puasana ulihan deui di mimiti. Kumaha cenah lamun aya nu kawin sarta acan puasa, maka eta mah teu naon asalkan urang bisa ngalawan hawa nafsuna. Pancenah anu dipaurkeun teh lalaki sareng istri pada hoyong ngalakukeun tibeunang bari teu sah mah, maka eta ge kedah dikiparatkeun. Kiparatna aya 3. Kahiji kedah memerdekakeun 60 abid. Pancenah zaman ayeuna mah teu aya abid, maka biasa ngalaksanakeun anu kadua nyaeta masihan beas ka fakir miskin saleter ewang bari nyebatkeun anu tos diomongan tadi. Anu katiluna nyaeta puasa 2 bulan berturut-turut. Tah eta rukun Islam anu kaopat. Nu kalimana nyaeta wahijul baiti. Sareng munggah haji ka Baitullah. Wahijul baiti man istata'a ilaihi sabila. Sareng munggah haji ka Baitullah ka jalma kawasa di jalanna. Maksud kawasa di dieu teh sanes saukur ongkos hungkul, tapi bekal urang kangge di ditu entong sampaikeun urang indit haji teh nyaeta ajis menang namun atuh uingkeun ti haji teh ditagih hutangna. Nah make kitu. Ongkosna mah mun urang mene indit haji teh entos lalunas hutang teh ngomong sampaikeun ngajual imah kangge indit hajina eta mah toh. Haji dia kabagi 3. Aya haji mabrur, aya haji makbul, aya haji mabrur. Haji mabrur mah nyaeta haji anu pang-alus-alusna. Haji anu diterima hajina sareng anu dihampura dosana. Namun haji makbul mah nyaeta anu diterima hajina wungkul. Namun haji mardud mah nyaeta haji anu ditolak ku Allah.
Timbul pertanyaan, naon bedana haji sareng umroh? Haji mah nyaeta wakaf di Arafah, ari umroh mah teu. Sabab wukuf di Arafah dilaksanakeunna dina kaping 8 Zulhijjah anu dilakonan dina haji umroh.